Dilaksanakan ijab kabul pernikahan tangtos diayakeun heula sareng tampi calon bakal pengantin pamanggih. Kukituna abdi di dieu selaku panjajab acara dina sareng tampi bakal calon pengantin pamanggih. Bapak Ibu sadaya kusimpulin dihormat. Supadoten yang paling mana waktos ayo buka acara ieu ku awasan basmalah sasarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Bila janjian kana acara nu salajengna nyaeta laporan menjemput calon bakal pangantin pamaget. Kituna ka petugas di Sumandakeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah billah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Bersama aparatur pemerintahan desa
tina dan makinnya diwakili kepada pemangkatnya anu kesimpul ini dihormat kita kantun para pengurus pemerintahan desa anu dihormat bapak ibu tadi di sana ya lebih khusus Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa bihi nasta'in.
di sinden iya cenage kagung kuring ngadu kalenci apa ngulu memotoran kagung kuring boga saraki boga beteng ditumpahkan wae ku si anu tak payah na sama lain kade RT pada ama ari akan mah alus teh isa mah salamna aku langsung mah unggon kitu tak payah kieu na abi bagus buku nikah ya lima hiji aya calon pangantin pamegas sare ku siono pernikahan pakuat jeung pakaitna generasi demi generasi da ngawinkeun teh.